Wah, dina gendingane pun macan-macanan baladria. Sinjang kirut sejati ning wayang, bincang lega ilu mempan. Sinjang ilu pemuda sara pamudi, nu aya di berjuang. Vamos que gustia hoy, hasta que ya no me cayó. Vamos que gustia hoy, hasta que ya no me cayó. Bobo salah ku tulang tonggong lagara. Kudu
bisa geusian ieu kamardekaan ku karya-karya nu pinuju. Sabab bakal pangaruh. Lamun urang di mana wae ayana iraha wae jeung ka mana wae, lamun urang ti dibarengan ku hate anu bersih yakin bola jadi. Samemeh idit ka beda curit. Lumampah ka beda dalalaga. Maju ka beda tempur. Urang usahakeun hate geura bersihkeun ulah rek dideuk-deuk. Lenting bawa gin agin kolepat bawa dikilat tukutkan wartus tidak berada dipercaya tidak waktu ayo dah kaulah ngasih kulantaran kaulah ngamogaan aci sabda pangrungu najan tingkat tepihan kaulah bisa ngadegi ya tapi bibi kaulah ayo dah kerinodohong kuno ngarah ya tak Prabu Kumbarja sakti tina garap para Kumbarja. Wayah dah kadulur-dulur salempur baraya batur sakota. Singkep pedang tamsir garap mirican merasa melebung. Gara siapkan dalam aja pikiran. Sebut. Abdi belah. Rio bot. Saur aka. Ayah pikir saya nao Saur ah majak-majak. Ni banteng benteng negara hey. La saung ari sidai kelanan keur ngisi ah oh ari buru aya Gusti Prabu mule panceli dalota tanggal jadi sabengkota sarabika Haturkeun sembah pangabaktos ka ujug panjenengan pangarsa juragan anu luhur da ulah diterima. Lah, luhur diterima. Naon cenah A? Luhur diterima. Oh, sumuhun, sumuhun. Tos teu katawi si teh dadangguan teh kirang jelas abdi mah. Kawana mah bareh. Lah, bareh. Naon cenah A? Ka mana bapa maneh ka mana? Oh, aya mah. Di bumi teh nuju kieu we ta bapa mah. Naon deh? Lah, naon? Naon cenah? Naon da teh? Bobo. Si Kenal di sini. Suka deui maca koran. Yuk. Mangga. Lah, naon? Hayu ka dewek maneh teh moal nyembah. Naon? Geus aing disembah atuh. Sakitu babarengan unggal poe teh jeung AA pan. Abdi teh yeuh babarengan sapoe teh jeung AA naon make jeung hayang disembah? Hayang we atuh aing jadi ajen kudu jadi adi. Ngahaturkeun sembah pangabaktos gilanceuk AA pege. Rajin nyembah nyebut pege ka aing ge. Nurang eli mimita nirupo kamarina Thank you.
janten pantrangan beningan kedengan cengkung reng-rengan pamiar tak wayang golek si ayu majakut gulanya nekaan wangunan aduh Allah Tewidi pangeran sangka ketang jahe ulangin kawonan mereka tewidi pangeran mereka yang madah Erya Sang Nata metu geget elit ya si mamuli mulat medal kusumaning ayu Dewi Arimpe Nabi kusinam pidatin pembagi kalayan unjuk sumangga ngahacurkeun sembah sungkem kanjuk panjenengan dampal sampean kersana juragan anu oh diterima jumohon lalih perkawis hapunten nu kasuhun kuning galih nu dipamri jembar hampura anu dicerdak dina non rupiah kalepacan agung sumonten alu salih balu salih balu tekantun di abdi kulan Ustad Dawala MSC SC Aisyah goblok gelar iraha kuliah nah goblok naon ai MSC teh mantan supir Cibinuang alah bener teh
ngan aing magister. Ngahaturkeun sembah pangabekok. Eh, goblok sia teh. Pangabaktos. Pangabaktos, pangabaktos. Aing nya sembah pangabaktos ka unjuk pangeresa juragan Anom. Duh, wae diterima. Salajengna juragan. Aya pikir saeun naon? Aya pikir saeun naon, jeung. Nguriling ka tepi sembiring anjas salang ka pedesaan kaula. Dina waktu ayeuna kaula karek ngadenge beja. Nyaeta bejana teh nyaeta ti hiji jalma anu beunang dipercaya. Aya naon ieu aya naon aya naon. Bilih ayeuna naon wios pasrahkeun ka abdi. Pasrahkeun ka. Pasrahkeun ieu ka abdi. Ayeuna juragan anu moal tiasa ngembah ngajomantara lamun daya abdi. Kulan arak kulancaran abdi teh nyaeta salah sahiji guru. Guru iraha sia? Guru jajan ka pungkur. Jeung guru ngadung kaleci. Ulah heureuy, ulah heureuy, ulah heureuy. Aya naon ieu teh penting jiga na teh? Bibi. Bibi naon? Bibi Subadra. Bibi Subadra Arjuna, juragan Arjuna. Bener. Nyaeta Bibi Subadra teh keur didodoho nyaeta ku hiji raja ngaranna teh nyaeta Raja Kubarja Sakti. Urang mana? Urang nagara Parang Kubarja. Nagara Parang Kubarja. Maksudna eta Raja Parang Kubarja teh keur kataji ka pati-pati ka hiji wanoja nya eta ka bibi kaula. Mohon suluh. Wayahna ayeuna maneh kudu bisa mertahankeun ka nagara jeung ka bangsa. Aya jalma anu wani-wani ngalawan kana kasaktian kaula nganu harti eta jalma hayang di rogah alam kaula. Sae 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 sae. Gering sarerea ja. Heeh gering aja. Nu disebutkeun hirup kudu bener-bener sajatining hurit teh kieu. Leres aka. Heeh lamun dicilik-cilik mah da aya hirup teh dibagi tina tilu. Hiji hirup, dua nu hirup, tilu nu boga hirup. Aya hirup urang sadaya. Nu kadua nyaeta ngahirupan, aya nu ngahirupan teh nyaeta aya indung-indung jeung bapa. Ari nu boga hirup Gusti Allah, matak lamun ieu hirup dihijikeun kudu sajatining hurip, matak hirup kudu sajatining hurip teh kudu bisa nunda letah di satukangeun elingan. Wayahna dina waktu ayeuna maneh salaku tulang togong nagara, salaku pawongan kaula, tuturkeun kaula di mana ieu teh. Wah eta anjir maha kitu ka bisa ngapung deuleu jang. Heeh eta mah da bagianna. Aing mah cung boroning ngapung aing mah jungkir balik beguk aing mah. Bagianna jungkir balik mah. Teu percaya si Lai. Cik pecakan ah. Ah engke atuh goblok sia teh. Heeh. Ya. Wah. Alhamdulillahirabbil alamin. Leres. Geus sami mah dilajengkeun urang sanuk-sanuk papalaku heula jah. Priyoge eta mah. Alhamdulillahirabbil alamin dina waktos ayeuna urang sadaya tiasa dicepungkeun labung. Diamprokeun jonghok ditepangkeun rarai di luhur panggung ngariung kumpul mungpulu. Ya. Ku alpukahna nyaeta bapa insinyur Tata kalih ibu Yunyun sarjana ekonomi. Dina waktos ayeuna nyaeta nyim. Naon namina teh? Ngulem simkuring sapara kanca ti lingkung seni wayang golek Giri Marga Pujaran Giri Harja tilu. Ya heeh dewek teh kadieu geus eh kadua kali benya. Leres asa. Ngajerak di dieu teh alhamdulillah dipercanten ku urang dieu ngagejerak di dieu. Ngan beda jeung jaman baheula. Baheula malalagasan ayeuna mah geus pindah ka alam rimitan. Heeh ngan kasieun pamajikan aing teh sing salingkuh cenah. Matak aing kali tu kali ditutur-tutur we. Teu oleh-oleh dikawal. Ya. Jigana teh bakal salila na sabab kaula geus dewek pernah kapanggihan heuh. Alah kumaha kitu. Jeung Rana. Kapanggihan jeung Rana di ontrok ku majikan aing. Sedih aya aing teh bungah aya.
Wis sedina kumaha teh? Heuh, nya teh kitu. Ya. Lah, ku alpukahna Bapak Insinyur tata kali Ibu Yun-Yun sarjana ekonomi. Leres. Nyeta nyepitan putrana anu kakasihna nyeta Zain Abi. Cep Abi mun ayeuna parantos bread kasep, parantos dihitlan, parantos ngalaksanakeun sunah Rasul, nyeta ngabersihkeun kokocop. Nyejang. Leres. Heeh, aya jadi sunatan mah pirah kudu jadi babah. Heeh. Seperti dewek baheula jam naon kelas 8. Kelas 8 teh kelas 2 SMP berarti nya. Di sunatan atuh geus 10 hirisan geura deke. Ya. Aya pamiarta wayang golek Ci Ayu Maja Kuning. Kempel atuh. Aya Kang Nana Adun ti Ciwaru. Tebih-tebih Kang Nana Adun ti Ciwaru simpatisan atuh. Aya Kang Agus Beben ti Sangkanurip. Aya Kang Sadewa Putra Tunggal nyaeta ti Cantilan Subang. Kang Ari Balantik ti Andamui. Kang Usnan Crespo aya diandamui tebih-tebih ka dieu. Alhamdulillah hirobil alamin kumpulu mungpulu. Cep Alan ti Sedong aya. Alhamdulillah Sedong Cirebon geura ngudag-ngudag ka dieu hiburan wayang golek. Kang Arya Bima aya ti Gewok. Aya. Luragung. Pangersa Bapak Lurah Jeri aya ti Baok. Alhamdulillah aya. Cep Aksal aya, Cep Aksal. Kang Ari Balantik. Kang Aksal, Kang Pajar, ye Cep Purkon. Tijalaksana alhamdulillah hirobil alamin. Sararumping simpatisan-simpatisan Giri Marga pamiarta wayang golek Ci Ayu Maja Kuning. Mitra baraya anu mika cinta kana seni wayang golek. Jang. Sabab ieu teh martabat. Ite budaya martabat hiji bangsa bisa diukur tina budaya. Lamun budaya na awut-awutan tingali karuksakan bangsa na. Bapak Hajat, Ibu Hajat, alhamdulillah. Bapak Kades Sibinuang, pangersa Bapak Yayat, aya. Alhamdulillah. Bapak Haji Sakrim, Bapak Njo Sarja mantan Kades, panitia penanggung jawab Bapak Njam, aya. Bapak Ketua RT 2 RW 1. Tokoh masyarakat, alim ulama wal juama. Alhamdulillah di dieu ye. Ibu nenek. Nenek ti Ciamis aya. Alhamdulillah deuleuh ya. Dulur dewek aya. Dalang Dalim ti Longkewang. Alhamdulillah. Cep Dalang Cilik Deo ti Sukamulya aya. Aya. Bapak Sekdes Cibunuang, Bapak Ketua BPD, Bapak Ketua LPM, Koordinator LKM, sadaya sararumping di dieu kumpul mungpulung ya jangnya. Ngariung. Kumpul mungpulung ngariung di luhur panggung. Alhamdulillah. Meureun mana kitu oge dewek ti kudu manjangkeun tali silaturahmi. Da ceuk katerangan ai jalma anu bisa manjangkeun tali silaturahmi teh bakal dijauhkeun tina balai diparengkeun jeung rejekina. Kalayan dijauhkeun tina balai tuh gerak bakal dipanjangkeun umurna. Alhamdulillah geuning dina waktos ayeuna simkuring sabaraha kanca tirengrenggan linggung seni wayang golek tiasa ngahibur yeuh di pangersa Bapak Insinyur Tata ATM dewek teh deuleu jang ATM akan teh kaop panggih jeung dewek medet disakut teh kan acan ayeuna mah acan kan Ibu Yun-Yun teh acan nyawer di Kapayun ku aing mah dihiras lah bunda sok lah dikiwari bongan we teh dibere kasempetan keur bulan madu hitung-hitung panepus kan mangsana dewek murak teh kalah dititah ngawayang geunanna ya lah aya sinden aya aya akang cik hayang nyaho aing sinden perwes teh yeuh cik kurang copian cik kurang calukan aya dua akang. Neng. Neng. Jigana budak ieu si Deni. Neng. Kah. Alah. Berweh sorana euy. Saha ka ka si teh Neng? Abdi. Sumuhun. Neng Suadma Akang. Ah, Suadma ngaranna euy. Kumaha upami ku Akang janten mala? Mala naon? Malaikat hatiku. Aduh.
juga hamba pemajikan keur ngalah duit sia teh jang sia. Keur ngalah Neng. Ka. Neng teh leres nami teh Suwatma. Abdi. Sumuhun. Lilis. Oh Lilis. Lilis Danewi. Oh kitu, sumuhun. Oh kumaha upami ku Akang digentos janten Neng Puja. Puja naon Akang? Pujaan hatiku. Ya. Ya. Eta sinden kakuat brewes gitu si anjing teh. Neng. Ah Akang, papah kamu tuh polisi ya. Kau tahu Akang? Karena kau telah membrogol hatiku. Bapak kamu tukang donat ya? Ih, atuh terang deui Akang. Karena kau telah membulatkan hatiku. Bapak kamu tukang sound system ya? Eh? Kau tahu? Kau tahu? Bener tahu? Karena bapak toksia bio kabel. Alah. Neng! Kalah Akang. Ah, cik, pecahkan. Ada naha Akang. Ada naha? Ada naha. Urang sambut ya ibu hajat kalih bapak hajat pada nyawer kapayun tina tapi hayang dihaleangan jina. Lagu naon Akang? Hayang dihaleangan jina. Kupolos tomo. Kupolos tomo. Tuturkeun bapak tok aing nya. Kumaha Akang? Ulah lalbok wae atuh sia teh aing ngacaprak sia lalbok wae di. Ingekeun. Surupan atuh. Ka mana ngaikeun pikir ka ditu ka toja bulan. Gara-gara pahajat ibu hajat anu balageun. Ka toja bulan. Kudu ngareuneuhan sia teh surat teh. Ngareunaheun. Hah? Ngareunaheun. Oge si genti. Geus. Coba heula ge kitu mah nya. Ka mana ngaitkeun pikir moal palere ku sabulan. Gandruk. Sok babatok sini. Iraha Akang kuring teh teka pirang Akang nuju lalayan sangu. Ngaladangan sangu. Nah, atuh sia teh bikeun ka catri goblok sini. Sareng teteh panganten aduh geus tegep dagang sangu. Sok tuturkeun dewek. Sok Kang. Ka mana ngaitkeun pikir ka ditu ka toja bulan. Gara-gara ibu hajat bapak hajat anu bageun. Ka toja bulan. Ka mana ngaitkeun pikir moal paler ku sabulan. Gandruk. Sok, pecahkan. Rung ah. Sok. Sok buru atuh pecahkan. Ka mana sok? Sok. Ka mana? Ngaitkeun kincir. Ka kalere ka toja bulan. Alah, gila. Alhamdulillah, kirobil alamin. Naon Kang? Ya, kulat. Bisa waer ku ibu hajat. Alhamdulillah ageungna 100.000 rupiah. Bagi dua kene. Ibu hajat, rido ibu hajat, rido. Ibu hajat rido. Tambihan deui ya, eta rido mah. Ogoh rido, ogoh 100.000. Ya. Ah, 100.000 kana 1 juta teh kurang kene 800. Kurang jejegan ka bapak hajat. Sok, sinden babaung sia teh dibayar ku aing teh. Sok. Ka mana ngaitkeun kincir ka kalere ka toja bulan. Gede bab
Terus baca. Nya. Aya baca tak? Aya kelanan. Katocok bolang. Beres. Dengekeun nu kaduana. Kemana ngaitkeun pikir moal paler ku sabulan gara-gara pahajat bapak insinyur tata nu bageur gandrung. Bau-bau. Kumaha akang nu kaduana teh? Kemana ngaitkeun pikir moal palir ku sapulaan gandrung. Kitu sih teh. Kemana ngaitkeun pikir moal palir ku sapulaan? Nya. Gandrung. Ah, geus. Ah, ieu seni nepi ka dieu ilir ibarat badai sunyi. Babalit jeung kejo akang. Heuh, kejona atuh leupaskeun. Jang. Alhamdulillah, ieu ti bapak kumu. Bapak kumu ieu teh nya. Lah. Bapak hajat. Alhamdulillah ageungna 100.000, 200.000 beta. Heeh. Kurang keneh nya teh. Kurang keneh kana 1 juta teh kurang keneh 800. Kurang teang deui. Gera bapak kumu anu bageuh. Aya apa kumu sar? Beunang ku aing ya. Sok. Gandrung. Sok. Pakumu? Aya. Ah, beres pokodok ah. Pokodok pakumu. Ngawartosan. Ieu kanu nyawer cing diageungkeun milik rejekina dijauhkeun balayina kalayan digentosan anu mengelipat ganda langkung ti sakieu. Heeh. Kanu teu nyawer aing ditanggung jawab. Heeh. Ya? Kula ngabejaan budek nyawer kasih cepot ulah diamplopan. Kulantaran banyak dusta di antara kita. Heeh. Gene ulah diamplopan cina buligir we ngarah aing bebari ngitung. Puguh. Ya? Kula teu kadah ciris da duit ieu teh. Heeh. Gera bapakku anu bageur gandrung. Oh. Hah? Ngaheujeuna mah heueuh ngan acan aing teh euy. Heeh. Ya? Lah, aya pakumu? Aya, alhamdulillah. Heeh. Kang Asep Bilung aya ti Cisantana. Alhamdulillah, Jak. Lah. Ah. Kakak, eta mah di sarua kitu eta. Ya, kulat. Kawajikan aing hayangeun mun kieu. Pasti ta. Alhamdulillah, hirobil alamin. Eta geura. Para resep pisan. Lain eta leungeun dalang kuat ka pemilu eta. Ah, sia dalang geuna sia mah. Kang. Hei. Bagi dua tuh. Keun kalem. Ngeunah pisan ari dalangnya. Datang naik mobil, balik naik mobil. Sia teh mun eueuh babacok aing mah dalang, sia teh moal beunghar goblok, sia teh. Moal beunghar. Heeh, sia teh aing geura nu ngala duit, digecet, wayang geusan digencet dina kotak sia mah. Tega pisan ka aing teh. Heeh. Rajeun digantikeun baju 4 tahun sakali aing usia. Heeh. Cara sia bari sia wayang cemelian baju. Aing mah 3 tahun sakali karek diganti baju teh. Ya. Urang lajengkeun deui heuh. Sok ah akang ah. Gara-gara bapak Njo Sarja mantan kades anu balalakeun. Aya. Gandrung. Bapak Njo aya. Aya beres. Gara-gara bapak Njo Sarjo mantan kades anu balalageuh. Gara-gara ibu neneng anu balalageuh. Heun geus si Uwa ku aing dihiras. Gara-gara ibu neneng anu balalageur, kadang Uwa kadang ibu neneng. Gara-gara ibu neneng kalayan bapak Njo Sarjo mantan kades anu bageur. Gandrung.
dua keur kokodok katingali euy. Beres ah. Jang. Hayang dipiring cenah make jaipongan. Sok ah. Heuh sok aya ah. Wang siji liwangi. Beres. Siwa mah hayang dipiring hayang jaipongan kana. Sok wang siji liwangi. Silahin ke lalu lah. Kan si Dawala mundut lagu. Hah? Mundut lagu eta. Aing nu mundut lagu teh goblok batok aing lain si Dawala. Geuleuh aing ka. Bae ngajak katerangan sumut anjing teh najis disebutna oge najis mugola. Mugola do. Sa najis najisna eta sumut anjing aya cai nu bisa ngubaranana nyaeta ku cai jeung ku taneuh tujuh ka. Kali. Tapi babatok sia kalakuan sia nyinggung kana perasaan aing cai naon nu bisa nyageurkeun kana perasaan aing heh di sini survei membuktikan
Kunaon sia geuleuh ka aing? Ngewa ka aing? Kunaon sia teh? Eson. Hampura-hampura sia, dumeh hampura beunang dipeta. Derenyin wae kasalahan sia ka aing teh. Nyerakeun goblok beungeut aing geus beureum tatinggal ku sia. Geus beureum goblok keur mah aing mah bakata beureum ka buru. Katulu-culuy ku sia di era pisan. Gandeng atuh setingkerek kas we ngalalemok nasi goreng. Sia mah ari aing balak naon kata teh ngacaprak wae aing. Alah geus meunang ngubareureum ieu Akang mah. Kalem dibagi dua jangnya. Eta gendang totos Kang. Gendang totos. Baru itu yang ngelin urusan. Wajikan aing geus sadodoho we deuh. Kade tong pake nyandung. Moal ieu nyandung mah. Aye teh kapanggih mah. Moal kadang moal santai. Bisa jaga jarak Akang. Dengekeun ku sia. Maha kok. Alislamu mang salama muslimuna bilisanihi wa yadihi. Cing saha jalma nu ngaku yen manehna agama muslim atawa islam kudu bisa silih salametkeun ku lisana jeung ku leungeun. Tah ayeuna babatok sia eta leungeun dipake ngajerihatekeun kana perasaan aing cai naon nu bakal ngubaranana. Kang sakitu kitu wae da tadi mah kamu umah menta lagu lagi heula. Menta lagu naon sok ngomong sia ka aing. Aing nu menta lagu wang si Siliwangi teh babatok aing lain babatok ieu lain babatok aing lain babatok Sidawala. Hampura-hampura dumeh hampura beunang dipenta sia darenyen we kasalahan nyerahkeun aing ku Bapa Hajat di angkir linggih geura ka dieu sina ngagejerak ku sia di era. Naon anak sia? Nyerahkeun aing teh ku dulur aing dalang dalim tilong kewa. Nyerahkeun di aing ku Kang Nana Adun ti Ciwaru Kang Agus Beben ti Sangkan Urip sia teh. Datang ka di sini jauh cunduh nu anggang datang. Si Mata Kalong teh. Si Gungso. Simpatisan-simpatisan wayang golek Kiri Marga kum. Tiap wayang golek oge dilalajoanan. Pamiarta wayang golek nyerahkeun beungeut aing teh. Nah, isia ka gila-gila teuing atuh. Ku loba pendukung kuduana ningkatkeun kualitas ya teh. Nanaon anu sia make jeung ngeplos-ngeploskeun kenang. Urusanna jeung tukang kenang. Balik sia tinggalikeun ku aing. Kumahakeun. Sok hayang nyaho aing mah. Sok rek kumahakeun tah tukang kenang. Geuleuh atuh da aing mah. Manya aing datang di koplos-koplos aing Sidawala ngigel di kenangan. Ari aing datang di keplos-keplos ngewa kunaon geuleuh kunaon ka aing. Lain sia ngomong-ngomong eta panangan Akang. Panangan keur guyang gayun. Hayang teu teungeul. Alah. Ulah kitu sia sarua jeung aing ge teh nungtun Raja Wisuna. Kembang beureum buah buleud. Aing kembang beureum teh bengap aing buah buleud teh tah kana peureup. Hartina pipaseaeun. Nya. Ngaku sia teh Islam. Dina Islam aya iman, dina iman aya takwa, dina takwa aya huruf wawu, ai wawu teh waroi. Ai hartina waroi teh kudu bisa nunda leta di satukangeun akal jeung elingan. Tuh, ai sia. Sok, batak cing daraek salat sia teh. Hah? Sia mah rajin salat jeung hareup ngaler sia mah. Ngulon goblok sia teh nyolat mah. Cek ulama mutanabi atawa ulama anu bener-bener nyuna rasul ai salatnya dibagi tina tilu huruf. Hiji syad, dua lam, tilu ta ai syad teh nyaeta sidqul qauli. Ari sidqul qauli nyaeta hartina bener ucapanana, ari hartina bener ucapanana teh yeuh dengekeun ku sia ngadekul saselekna lamun nilas kudu saplasna lamun nya kudu jok nyana lamun lain kudu cek lainna amanah kasebut. Nu kadua dina huruf kalam, dina huruf nu kadua aya lam, ai lam teh lainul qalbi. Ari lainul teh leuleus, ai qalbi teh qalbu nya eta hate. Kudu leuleus hatena. Pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah ka pangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas eueuh paedahna lamun hirup da teu dibarengan ku iman jeung katakwa kanu kawasa. Sok sia.
Leuwih hargaan keneh bangke teri, makhluk rupang leutik-leutik na geuliran geus jadi bangke dibawa di salabar ke di pasar baru, loba nu meuli. Tapi bangke manusia sanajan pangkatna jadi jenderal, sanajan pangkatna jadi presiden geus jadi bangke mah moal aya nu meuli. Wow. Nya. Dengekeun ku sia. Pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah ka pangkatan anu dipewegah eta kabeh helas eueuh paedahna lamun hirupna teu dibarengan ku iman jeung takwa kanu kawa. Kawasa dengekeun. Ya. Dinata dina huruf nu katilu aita teh nyaeta tartul maasih. Ngandung harti bisa ngajauhan tina perkara rupa pimaksiat. Tuh pina ge geus dilarang ku agama jeung rigama kumaha maksiat? Maksiat. Cekolot baheula teh mah geuning, ulah sok sadeuleu-deuleuna lamun lain deuleueunana. Ulah sok sacabak-cabakna lamun lain cabakeunana. Ulah sok sadenge-dengena lamun lain dengeunana. Ulah sok saucap-ucapna lamun lain ucapkeunana. Tuh, dengekeun goblok sia teh. Ulah sok sacolok-colokna lamun lain colokeunana. Acan colokna ge. Dengekeun ku sia. Nya. Ta eta teh salat ieu agama nyaah lebar agama teh. Ari agama teh nyaeta salah seji proyek kasalametan dunya jeung akhirat. Nalika maneh engke ditakon ku malaikat teh man robuka tuh sungut panon sagala rupa teh moal bisa ngomong sia teh. Lintang ti amal-amal nu hade nu bakal ngajawab kana pertanyaan malaikat teh. Sok. Nalika engke urang nyorang alam padang poe panjang negara tunjung sampurna teh tah ditanya ku malaikat teh nalika ditakun ku malaikat teh kitu tah. Ya. Nu matak tekad ucap laku jeung lampah eta nu bakal jadi hakim di. Tuh, sia teh. Tingali sepuh-sepuh urang baheula dina mertahankeun ieu nagara jeung bangsa bisa ngajaga ngariksa ngadama-dama ieu nagara budayana, senina, segala rupa direksa di dama-dama ngeusian kamerdekaan ku karya-karya anu pinuji sabab para kolot urang teh karuhun-karuhun urang teh nalika baheula keur bertahankeun nagara jeung bangsa teh tega ngocorkeun getih masihan Ibu Pertiwi heh nyawa kadieukeun kasalametan kasuburan kasejahteraan nagara jeung bangsa sabab naon sajarah nu bakal nyarita ditulis ya teh dina sajarah. Guareun keur anak incu. Tah nonoman sakabeh teh salaku tulang tonggong nagara teh eta teh geus kacontoan tah ku para karuhun urang. Lain ieu mah nu nya di lain-lain nu nya di lain-lain nu lain di nya. Orayan dibareuleuy ai datang urayan ditenggeulan geura. Heeh. Manuk di salenteran ayeuna mah make jeung di oboran heeh. Di jaring. Heuh, kitu leujang. Teu meunang teteh. Yeuh, urang teh kudu bisa ngurus alam sabab ieu alam teh moal katungguan ku urang sarerea teh. Bakal pindah ka anak incu nu matak ieu urang teh alam teh nyimeunang hijam ti anak incu urang. Ti buyut, ti baot, ti janggaware ka dituna ka Kaiciwur, udeug-udeug ka Kaiciwur. Nya. Tah nu matak ieu alam teh proyek keur jagaeun urang sadaya. Lain ngandung harti kudu dirarusak, lain ngandung harti kudu ditebangan, sabab ieu pangaruhna tina tutuwuhan ditebangan teh engke kaituna teh bakal luntur Raja Wisunda kumaha lamun dibanjir. Hah? Hah? Tuh korban rakyat. Rakyat menjadi korban mah. Ulah aakuanan urang teh ieu imah gede nu aing. Pamajikan gelis nu aing. Mobil mewah nu aing. Heeh. Motor alus nu aing, toko agreng nu aing, tanah luas nu aing lamun taneuh diparengkeun begu ngomong sakeudeung deui sia dileg-leg ku aing. Tok di kumaha sia? Heeh. Geus digencet mah sia teh nalika innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Teu sakara-kara sia teh asal ti Allah mulang deui ka Allah. Isukan sia ecepot dicokot ku aing nyawa. Aing bakal ngagencet sia. Sok da kumaha aing? Nya, bener? Tuh,
kumata kulah aakuan aakuana. Dalamun ieu ngomongkeun tanah lega nu aing, talamun diparangkeun taneuh bisa ngomong, sia sakeudeung deui bakal dileg-leg ku aing. Dek kumaha sia sok? Nya, matak bapak aing mah teu dibaju. Aing hartina teu dibaju teh nya eta lain teu boga, tapi teu ngaboga bo. Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur ngagaduh-gaduh. Mun ceuk ku si Allah Semar, sia isukan kudu pae. Pae moal. Paeh, kulantaran saya ciduh metu saya ucap nyata ngurus saya dulu wina. Tuh gening kun payakun ari Allah mah. Pasian jalan ah tah kade. Mohon. Alhamdulillah. Tas barang siar mungkin ya. Karena pemajikan anak alhamdulillah gening. Ternuhun ah. Ya. Tuh mata puji kabeh ye bikin karu kagungan anak. Kadang-kadang dewek aya dina muka lima sok loba ieu. Aya nu nyebutkeun urang nyanggakeun puji ka Allah. Nyanggakeun puji ka Allah ari nyanggakeun teh ngandung harti mikeun. Ayeuna gableg di mana urang puji? Na teu ningali dina kitab Syafinah. Alhamdulillah ari sadaya puji eta lillahi kagungan Gusti Allah, sifatna Allah Rabbil Alamin anu mangeranan sadaya alam. Tuh, dengekeun. Wabihi sareng mungka Gusti Allah naonasta inu nyuhunkeun pitulung abdi sadaya ala umuri dunia tina pirang-pirang perkara dunia wadini jeung pirang-pirang perkara agama. Wa sallallahu moga Gusti maparinan rahmat ala sayidina ka nabi urang sadaya habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh utek tongok walang taga rohpati gogodongan sadayana tunggal makhlukna lain hineun tapi pujieun hu. Gehel nya aing ngaji. Tuh. Ari ngaji mah ulah ngaji cangkang. Ari cangkang saukur samet kana kahayang. Beda jeung eusi. Ari eusi beda deui jeung siki. Tak urang ayeuna ngaji eusi jeung siki. Nya. Hayang apal hilaing. Conto ayeuna urang keur leumpang di sisi jalan manggih tangkal buah katingali buahna teh geus koneng. Da saukur samet kana cangkang anu ditempona, saukur samet kana kahayang anu dikahayangna, dipikahayangna nya ukur hayang we jeung nguruy. Ngelai kaituna teh nya. Aya bebeunangan. Eueuh cik penta kana bogana punten eta buah teh bari disuhunkeun ku abdi. Lamun diparengkeun ieu buah kedah dituang ku abdi mangga supados diridokeun. Dipesek si buah teh. Diasaan tuh. Pan kaasaan amis jeung asemna. Lamun karasana amis pelakeun sikina. Lamun karasana goreng piceun siki. Tuh eta ngaji teh. Nya. Matak ieu cek pangeran fabi ayyi ala rabbikum tukadib. Maka nikmat mana nu ku sia rek dibararokongkeun teh. Heh. Bener. Tuh geuning. Nikmati Allah teh tong boroning ka dina kahirupan kiceup jeung renghap sok ayeuna urang lamun ngitung kana sementawis umur urang ayeuna dalang geus 24 taun heueuh sok ayeuna lamun renghap erek diduitkeun sok sabarap miliar sabarap triliun anu keur mayar renghap urang kana kagungan heh bisa kabayar tuh syukuri ku sia nikmat teh. Lain ieu mah kendang dikeplos-keplos. Aisyia pepeling ieu teh yeuh bacaeun keur urang sarerea. Sangkan urang sapemundut ginuluran sapanajati nekanan. Hitung-hitung salat tahajud we wayah kieu dewek ceramah. Geneda, hitung-hitung entong kongkorongok. Heuh dah hayam kongkorongok mah geus biasa. Ayo palawargi urang sadaya urang ngalajak ngalaksanakeun salat subuh berjamaah biasanya. Tapi dalang yo sabab ari dalang teh nyaeta asal kecap tina bahasa Arab. Ari dalang teh dalilu dalalan lamna aya dua jadi isim fa'il jadi dalang hartina dalang teh nuduhkeun kana jalan bener mangpalerkeun kana jalan kagorengan dalang wayang manut maring dalang dalang manut maring pangeran goblok setelin wayang. Wayang kudu nuturkeun kana kahayang dalang tapi dalang kudu nuturkeun kana hayang pangeran. Oh, cita kayang sinden. Sinden we, sinden. Aing mah teu bagja da boga sinden model kieu.
Ciki ih na hangseur. Bejakeun ka sinden lalebok namontong jeung kadal gitu. Ciki ih sinden kot hangseur gitu. Luli teuing sia teh dibayar ku aja. Lah Jang, indung aing teh deuleuh. Sinden indung teh. Gede atuh kumaha we profesina atuh Neng. Ya. Pemajikan geulis euy. Aslina can di kumaha? Sedih we dewek teh. Untung Bu Yunyun geus masihan artos kabi kanggo nyewa hotel. Tiba tanya nyewa hotel mah ku aing merek dibikeun we. Yeuh Priyogi ka urang. Kang, euy. Mana ngadalangna tong peuting-peuting cuang nyubuhkeun gitu. Kalem. Yeuh, para wargi sadaya, ibu, bapak anu nyawer ka dieu teh ka jisim abdi katampi. Kulantaran abdi mah sok dipasihkeun deui. Ari uih ngawayang teh kanu nyair geuning di tengah jalan kanggo pembangunan masjid. Kulantaran balik ngawayang subuh wae nu menta duit can aya nya geus we duit teh kabawa dibalik nya. Kasakuan deui we ku aing. Geurai atulah. Jak. Tak kitu deuleuh Jang nya. Cakapeung mah tah di dieu urangna pentingna ngaji teh deuleuh. Nya. Kudu bisa ngindung ka waktu mi bapa ka jaman hartina kudu bisa adaptasi jeung apresiasi. Ulah mana teuing hirup teh noyod we. Anu noyod nyaeta Bagong. Ari Bagong teh nyaeta salah sahiji satu anu teu bisa ngalieuk. Bagong ngajedog we noyod we. Tah, lamun aya jalma ditanya ngajedog wae, kari tinggal tanyakeun ka diri manehna kapi naon sia ka Bagong. Kapi adi kapi lanceuk. Nya. Tah, kitu. Jeung ulah ngabogaan sifat anjing. Nya. Ari anjing teh nyaeta di mana di paraban kokoyompodan narika geus di paraban geul ngajegakan. Ngagogogan eta sifat anjing. Lamun aya jalma anu daek keneh kikituanan jeung anjing, kari tinggal tanya ka diri sorangan, kapi naon sia ka anjing. Bener, nya. Kudu kitu sia teh. Sedangkeun ayeuna urang teh hirup teh di Indonesia euy. Indonesia teh seutik gedena ieu jelema teh geus dijajah. Ngaliwatan HP aya ieu teh, seutik gedena mah dorotna teh. Aya pangaruh tina Mbah Google teh. Nalika muka situs ieu bret kitu caritana, muka situs ieu bret kitu caritana. Baheula mah yeuh jadi cek Mbah Google. Di ditu teh keur jaman perang ieu urang ieu umat Islam kudu dikumakeun kieu cek ieu kitu cek ieu kieu nganung harti urang teh diadu domba. Diadu dombakeun. Lamun urang ayeuna beunang keneh diadu dombakeun ku ngaliwatan media seluler atau media internet kari tinggal tanya ka diri sorangan, kapi naon sia ka domba nya. Sakitu geuning aja Jang. Sir. Betra. Barang ieu sasra jingga nuju aya di satengahing marga sopana. Marga jalan sopana las pingganting ancala ngadah-ngadah aya leutan para buta para denawa nyaeta nu dipingpin ku gender penjali kitu kayaanana. Jigrah-jigrah ieu katingali prabu gender penjali. Agus! Agan! Terus! Kadieu Agan! Ya naon pun! Kadieu! Kalian kalian
dari sawah turun ke kali, dari sawah turun ke kali. Alah, ya ya satria pinilih tanding lumampah di medan perang, katingali raksukana menihurung-hurung areng hangki.